warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng ending, wilujeng pada remaja bahasa Sunda. Alhamdulillah masih kena desa Patempang kalayan aya dina kaayaan sehat walafiat. Mudah-mudahan salawasna urang aya dina panang tayuman mah kawasan. Amin. Amin. Kayak apa? Pimpin doa dulu. Oke, so, dan pembelajaran akhirnya lancar. Oke. So. Sebelum pelajaran akan lebih baik ini berdoa sesuai agama dan sesuai masing-masing juga. Terdoa disebutkan Risalam. Alhamdulillah tadi dipimpin doa. Mudah-mudahan kegiatan pembelajaran ayeuna KBM ayeuna aya dina kalangan. Oke, mingguan satu acara ya. Urang terus ngabahas naon? Terjemahan aktivitas naon terakhir minggu kemarin? Buat dialog. Ayeuna urang leuweut kana materi enggal. Ya, materi enggalnya kan materi dongeng ya. Ujung sana deh. Nova, kira-kira nah sih orang kudu diajar dongeng atau manfaatnya nah sih orang diajar dongeng? Manfaatnya diajar dongeng teh kita juga kan kita dongeng mulai di masyarakat. Oke, supaya orang teh hafal sebenarnya dongeng nu aya di masyarakatnya siga kumaha. Diteraina aya nu kalebet? Udah ya. Tadi sarena? Mantap. Tadi sarena kelas A mantap. Oke. Sarena kalau kira materi ya aya sababaraha hal anu Bapak dari begitu. Bukan ini nyata kompetensi dasar ya, kompetensi dasar nu kedah hidup di cangkem. Aya kompetensi aya dua, kompetensi pengetahuan ya. Anu kaduana nyata kompetensi keterampilan ya, tapi kapan digelar. Anu kahiji nyata pengetahuannya tidak kudu bisa membandingkan jenis dongeng berdasarkan isi, struktur dan aspek kebahasaannya. Misalnya ayo kompetensi keterampilan, kayak praktek. Nah, kalau bapak didugikan ayeuna, kusabab mungkin bapak gaduh project. Projectna naon? Nyata projectna sami sareng anu ku bapak didamel. Sakedar tim kayak bapak ditinggalin dari surprise. Menampilkan berbagai jenis dongeng dengan cara ngadongeng, monolog atau dramatisasi. Salah seta aya IPK. IPK teh nyaeta indeks pencapaian kompetensi. Antara naon tujuan. Ya, tujuan. Di dalam anu ayeuna ya, fokusna angka 2 ukur. Ya, anu hiji tidak bisa menyimpulkan isi dongeng. Anu ge bapak di dongeng teh tidak bisa menyimpulkan isi dongeng eta. Oke. Anu kedua, tidak kudu bisa nyusun carita dongeng dumasar kana gambar-gambar. Dongeng nyaeta carita rekaan anu anonimus. Harusnya nama anonimus. Anonim. Ekor ya ekor. Terus ekor anonimus teh. Nah itu. Dari pikanyo saha anu ngarangna. Dan nah betul pikanyo sabab eureun rumah tradisi lisan. Sumobarna atau kata lepana atau menyebarna secara lisan. Motu iya. Motu iya. Motu iya. Dari mulut ke telinga. Kudu nama gitu dari. Tapi istilahnya jadi mulut ke mulut kan jadi ya gitu lah. Kalimat dewe eta. Anonimus dina wangun bahasa lancar anu semoga secara lisan tadi boleh dulu semoga secara lisan. Ciri-ciri dongeng tadi dina ruangan dina definisi ruangan teh definisinya. Terus saya sabit ciri-cirinya. Anu kain ciri teh rekaan. Rekaan apa maksudnya? Rekaan teh karangan. Eta. Jadi hasil karangan, hasil cipta karsa manusia. Eta rekaan. Terus anonimus tadi nama? Jadi pikannya saha ngarangna.
Terus muka selanjutnya dibuka unsur pamahalan. Apa maksudnya? Anu mohal. Pamahalan kenal. Nu masuk akal kata anu mustahil. Ayo. Nah, ukuran kita pondok dongeng mah lamun lebih panjang deui bisa masuk kana capor, lebih panjang deui masuk kana novel. Terus dibuka aja nanti kan. Selanjutnya nah, papasingan dongeng ayat 5 secara umum ayat di Babel. Kalau disebut Babel ya kita carita nah sasatawan. Parabel ya kita carita anu malah penting di jalan biasa. Ya, carita si kabayan, carita cerita kita carita jalan. Ayat legenda ya dongeng sasakala siga nu aya bapak bakal di caritakeun ya dongeng sakuliah kesina ngeunaan sakala tambah Prabu. Misalnya dia nyata sage atau bapak nyata anu nyari kageut aja di jalma anu aya pak kali teh usul sejarah anu minggu payun kan bakal didongengkeun nyata dongeng sage atau dongeng bapak anu aya caritana anu aya hubunganna jeung usul sejarah nyata sejarah babat Sumedang cerita dengan Sumedang. Terus aya juga dina nabi wae teh geus tebak sabenerna nyata cerita anu rakyat patalina jeung kepercayaan bangsa lelembut atau goib atau mitos. Ayeuna ya bapak bade ngadongeng. Oke, judul santri. Oh, gak makai jeula. Hiji mangsa atau dina hiji poe di zaman baheula nya kacaritakeun nya aya hiji carita hiji dongeng ngeunaan wanoja jeung hiji jajakan. Hirup duaannya hirup hiji awewe ngaranna Dayang Sumbi. Nya Dayang Sumbi boga budak nya ngaranna Sangkuriang. Parawan tadi di Tajong teh nabu. Nah, beginilah jadi gunung Tangkuban Prabu gitu ku kasaktian sih Sangkuriang. Ya Bapak hoyong kalian hidup kumpul berkelompok. Kelompoknya anu satu-satu apa? Bapak dibagi kelompok kan bahasa di materi terjemahan. Oke. Dan akhirnya kumpul berkelompok. Tangan 10. 10. Diskusi kerjasama. Terus yakin susunan nama tapal dulu. Mencalekan soal Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panggilan ya, Abi mengambilkan kelompok Abi pada menjelaskan mengenai dongeng Sangkuriang. Ngadongengkeun Sangkuriang. Di gambar kedua di tengah poe Dayang Sumbi hayang hate muncul minta Sangkuriang yang moro hate di di gambar terakhir si Sangkuriang teh ambak terus najong parahuna nurek jadi bila parahu nanduan jadi gunung parahu.
Bapak yakin sadayana tiasa ngan durasi unggul ya palingnya. Durasi unggul no kurang palingnya. Ya itu lah. Ayo nuju resep mah kadang waktu belajar kita karaos gitu. Ayo nuju pitu nuhun saja pilih assalamu gitu. Keluar saya dulu teh. Ayeuna Bapak aya tes. Kamu individu ieu mah. Ya, wangunna dina kuisis. Sadana nyiapkeun handphonena ke aya kuis 5 soal. Bapak ditampilkeun saha anu 5 paling luhur main jawab terus. Ya. So, siapkeun HP-na, kita aya kuota. Kalau saya kota, anu 20 giga dari mana? Mah, 25 giga. Ridho, 25 giga. 7 benar-benar, 0 dengan 7. Kodenya sinyal. Ganti. 7 benar-benar, 0 dengan 7. So, mulai. Papan start. Sip lah, itu namanya ya. Lumayan salah ya berarti tadi gambar dengan anak dengan gambar ya berarti gambar dengan kira-kira oke cara lihat kita tempat masing-masing yuk oke Bapak pada narasela ya Kak Fadil lah ayat kira-kira manfaatin kegiatan anu tadi kurang dilaksanakan ini ya sebir Ayo, nah tadi manfaatnya yang nambah ke pengetahuan ke orang sebenarnya. nambahan pengetahuan nah cari kata pemain perahu terus adanya sananya asalama lamuan tadi kegiatan tadi kira-kira ayah manfaatnya tuh ayah naon kira-kira hiburan terus kerjasama dilatih tadi dia kolaborasi dilatih tadi dia mikir dirinya dilatih tadi sami kecepatan berarti nya eta dilatih sini oke pamungkas aya nu bade nyindakeun naon pan nyindakeun teh nyindakeun teh nyimpulkeun di awal hingga akhir kegiatan ayeuna bade cung Bapak mau nunjuk bade manfaat mulai di dari pesan kuliah bisa dipelajari ayah hal bisa dipelajari tidak cerita sangkuriang ayah itu kecepatan keikhlasan ketertiban keamanan kemakmuran ya oke nuhun lah ya tos berusaha ya. Nyarita nyindekeun atau menyimpulkan isi kegiatan dina gitu aja nuhun kita ayeuna mudah-mudahan urang berpayu ditepatkeun deui masih dina kaya sehat walafiat ingat payun insyaallah materi masih dongeng laungan kedua tapi isi pendaratan isi materina eta isi kegiatanna bakal benten pamungkas ya Bapak hayang dipimpin doa tadi ku istri aya hayang pamungkas Sunda oke Sunda mah Jawa tadi ditutup sampai Sunda siap doa kan tadi ku istri aya pamungkas Romania sana mana Padawati sama deh bikin doa nih satos kurang belajar
kemari. Sakit wabarakatuh, tepan minggu payun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.